Dipiriku para wiagati jenggala manik kidalang dina siang ieu bade ngagarap jejer carios Bang Surapati mangga urang saksikeun ku samadayana sakumaha kapintonkeun kabinangkitan kidalang haturan kasamudayana wilujeng nonton wilujeng anu ditonton wilujeng samudayana sakitu tisim piring hapunten kasuhun bilahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan tentu punah.
akan tugas penerangan. Artikan sen pendidikan. Jalanan jeng wayang lambang hidup manusia pamirik kemelena kawi nyampuikan wirah matahari. Mantap niksa kena diri mangga kurang lenyepan ya seni pawayangan seni wayang pada jung-jung tur diajengan di jung-jung tur diajengan mana ya patik kadan donoan patik kadan anu goda ulah iman tapi niat kedah kebat ku goda ulah hebat panganten ku goda ulah tundun nahan kariweung pacuan ulah rek arah panganten mun maksud pinanggih baca. Ayah kembang jeng melati ngalah supan di payungan yang kakan sebab pamakti kesadayan umat yunan alapin PGS grup mari kasadaya nu mayuna mun hirup sewang-sewangan kurang citundu sepastina
pada nonton dewasa mian ningali. Dewa-dewa pada nonton dewa samia pada ningali, pada ningali. Gentur kang tinutur gentra kang cinarita, gelis kang kapiwarti enggal anu kacarita. Kacarius disawarga manik loka yang permesti jagat nata, lenggah wonten ing kursi lembu andana andini. Kaping kali sampun dipun parek ingkang raka ulun kabayan dewa dutaning sawarga anu samya srek tumungkul hamari kludat nyembahan rimang sabda ajrih ningal pamuryang jagat nata. Lamian tawisna yang jagat nata denir harsangandika pengandikanipun leuleuy kede alis manis melas melis, Kakang Panji, Kakang Narada, Kang Adalah. Tobat ting adi guru akang pun kabayan dewa adi. Timpah tipayun badhe nyangakeun semah wong aracana maya, semah akang aya dina dampal salira pangeresa. Bilih aya kaluluputan sareng kalepatan, agung maklum anu kasuhun nda jembar pangampura anu katenda. Adi, adi guru, adi pul kakak. Boro ayah basa kumenta dihampura kan, dalah teu aya basana ratu naon kasebutna raja naon pingaranna. Lamun tengah pura kana dosa perdosaan bawahanana, kuhal sakitu suksana jan kaula raja triloka, tri tilu loka alam, raja tilu alam. Hiji alam maya pada, dua alam dia pada, katilu alam marca pada. Mungu ai manusia bener baik lain malaikat, salah wae lain setan. Saliring-liring dumadi manusia mibana papasten dua, aya berang jeng peting, aya poek jeng caang, aya untung jeng rugi, salah jeng bener. Kuhal sakitu urang pada saling maklum kang. Oh laras, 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 laras adi, laras. Kaping kali aya kersa timbala naon anu mawi salira adi guru ngaging sirlinggih akang tansah diajeng-ajeng. Bujeng hingga kapunut marganing lara tanaga emutan, dalah pati kasangakeun demi kapriyogian salira adi guru sareng kapriyogian sawarga manik loka. Leres teka pinudamel Kakang Panji saperkawisono tinalami, urang tiasa tepung lawung tepang larai amprok jongok. Aya ginulur karahayuan ginanjar kawlujengan, singetna aya ijabah munggu Gusti nu kagungan.
kuhal sakitu kaula teu yakin ngarasa aneh ku kaayaan sawarga. Anehna ai anehna kaayaan sawarga mangsa kiwari angin puyuh lilimbungan, angin topan taliwangan, lawang saketeng balagadaba silebek tangkep pating jerblung, gamelan silokanan tak brungbreng, gamelan brungbreng goong nangengkeng berjeng eueuh nu nabeuh beging meureun adi jiga nama beging piraku di sawarga aya beging kabubuhan panginten teu acan sumping sadaya nayaga teh aya wartos mogok cenah keun bae ai sok sailu-iluna teh tah kitu buktina lamun milu mah tadi jeung rombongan dalang geus salamet ka dieu geus nepi leres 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 kaayaan sawarga goncang leres teu kapindamel nya kapaksa kaula teh munajat ka nu maha kawasa rep sidakep sinebut tunggal babahanan catur dria catur opat dria angen-angen sir budi cipta kalawan rasa angseuh teu dianggo ngangseuh paningal teu dianggo ningal pangucap teu dianggo ngucap pangdangu teu dianggo ngadangu rep metu ngaduduk sapisan teu benten lir anu paeh ngadeg ngan bentena pedah ngangge emutan sawarga manik loka bakal bisa seperti bihara bihari ngan ieu teh kedah aya syarat kedah ditumbalan ta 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 kedah di ditumbalan ku hayam hideung camani sanes mekedit tutos koel sanes kedah kunaon ieu teh kedah ditumbalan ku manusa manusa leres teu pinudamel manusa nu model kumaha anu kedah janten tumbal di sawarga manik loka leres teu pinudamel naha nu korupsi nah anu sok keluar leor bae sugan anu nyandung teu bebeja ka nu kolot wah gua bisa jadi kudu kitu teu keresaeun tapi yakin kudu ditumbalana teh ku anak manjing bahu keling ai bahu arane wujud keling hideung anak jalma anu hideung boasi dewong kitu nu hideung boasi dewon anu hideung mah teu aya sanes iwal ti putrana Kakang Semar si Cepot si Astra Jingga petik patina ala nyawana cabut umurna bugangna gebruskeun kana godogan kawah candra di muka karek dewa manusia bakal pulih tina sagala wabah tina sagala panyakit kabayan dewa nguping haturipun yang jagat mata ngolohok kembang kadu dipikir dibulak balik dipapai dirasa-rasa dibeweng diutahkeun nagening si Astra Jingga jadi watak panas malah-malah jadi panyakit kasawarga aneh kabayan dewa
Bingung akang. Nah bake bingung kang. Bingung nate sugan jeng sugan lain keturunan kakang Semar. Eta kulang. Ai turunan kakang Semar matulah. Duh berat adi berat. Palawur jawanya. Berat kumaha. Pan si cepot teh jalma lieuk eueuh ragap teu aya nyelap alah batan honje hapa. Make dipake ka beurat. Ai beuratna teh lain ku si cepotna wungkul. Naon atuh kulang? Ingat Kakang Semar boro-boro sifatna putrana digebruskeun ka sawarga manik loka. Eta dalah Pangagung Amarta. Pangagung Pandawa aya kasalahan dibawa ka sawarga, Kakang Semar mah jol kalanya teh ka sawarga. Teu aya tedeng aling-aling. Ayeuna pun Kakang supados ini sapertosna ka marcapada. Metik pati ngalanyawa Astra Jingga. Daya kasanggeman. Sanaos tos sepuh geus ah. Kajeun eureun tina kadewaanana daripada jadi dewa tukang hianat ka sasama insan anu gumeliti alam. Laras kulan. Jadi sampean teu aya kasanggeman, teu sanggem akang. Lamun salira teu aya kasanggeman, cobi angkir para dewa anu sanesna teuing lamun para dewa mah tah. Ah, eta mah duka kulan. Calukan ayeuna mangga. Adalah para dewa wa kumpul kabehanana ya panji. Korsi teh ya ai kumplit mah leres teu ka pinundamel Brahma ieu putra panjenengan Batara Brahma jangakeun sembah pangabakus Rama pikulun ditarima sok sanaos putra panjenengan Batara Bayu nyangakeun sembah pangabakus ditarima Bayu putra panjenengan Batara Samu nyangakeun sembah pangabakus ditarima Samu badaya kersa timbala naon badaya kersa timbala naon badaya kersa timbala naon ieu teh kieu pangna ku amak dicalukan leres kumaha cing sawarga teh goncang. Godogan kawah candra di muka meletus terus-terusan ngagolak teu aya lirena. Nya ditingali dina kaca Trenggana linuhung gambar lopian. Kumaha kula? Mertela ngembang boleh dislintang damar sewu kaanginan. Duh. Bisa sawarga seperti bihara-bihari. Tapi aya syarat. Pisaratna dupi pisaratna wayahna Brahma Bayu Samu gera turun ka marcapada gera petik patina ala nyawana
si Astra jingga si Cepot anak kakang Semar bugangna gebruskeun kana godogan kawah Candra dibuka. Wow. Yakin sawar gak bakal seperti bihara bihari tak kitu mong ayeuna geura turun ka Marcapada. Waduh, putra panjenengan kada turun ka Marcapada nepangan uas Semar bener sanggup apa henteu rupina daya kasanggeman. Naha make teu sanggup kunaon cenah kulah emut urang sateu acana jadi dewa ai dewa teh wakil rakyat gembar-gembor karahayat malah dewa teh kudu ngagempan sautama panca lima utama kautamaan diri. Hiji jadi dewa ngomong ulah sok bohong. Dua satya kana amanat. Tilu dipercaya ulah ngaruksak. Opat nyarang salah enggal tumampi. Lima nya ah kasesama hirup. Nah eta kulah. Di mana dewa nya ah kasesama hirup bujeng hingga kadengen-dengen badis kadulur kakang Astra jingga kena diala nyawa dicabut mur dipetik pati daya kasengeman. Walah kajenting bebasan dek diajar nembok abot tugas teh permios daya kasengeman rupina wios dipocot tina kadewaan permios hiji kursi teh kosong. Ah lumayan ngemplong bayu yuk hidem hidem kumaha siapa menegan sareng kakang Batara Brahma naha make jeung siapa menegan margi gaduh emutan sareng gaduh pamilih dewa ulah cuet kanu hideung ulah ponteng kanu koneng ulah kabawa ku sakaba-kaba dina katerangan agama kada istiqomah ajeg panceng tong ungut kaliduan tong gedang kaanginan. Walah laras nya cek nyana lain cek lainna sedengkeun Astra jingga ayeuna bade dipetik-pati tiasa turun ka alam dunya nepangan uas Semar musyawarah milari jalan kaluar kumaha saena sangkan sawarga sapertos bihara-bihari sanis jalan hianat ayeuna mah kedah-kedah jalan hianat daripada jadi dewa mending dipocot tina kadewaan. Ah babasan ek diajar-ajar dagang pulsa permius. Dua kursi teh kosong murudul gitu hiji kursi kosong dua kursi kosong kata macan datang ngongkoh Batara Samu mu kaharup daya daya anu baka ngalaksanakeun pancen salira iwal ti putra Batara Samu iya sabeulah hareup kasep. Geura turun ka Marcapada sagem sanggup ieu mah jigana ya tepungan uas Semar sanggem loba pangabutuh ieu mah siga sagala sanggup nya biasa nepungan Astra jingga kapilanceuk sanggem petik patina ala nyawana cabut umurna alim es tadi sanggup ayeuna alim sagem sote nepangan Astra jingga jalan sae jalan hianat mah rupina gaduh emutan serenggah duh pamilih uas Semar tea bujeng-bujeng putra dan dicana ka sawarga aya masalah uas Semar mapan hajat teh ka sawarga jol kalanyat diantur ku si Cepot si Dawala si Gareng jeung deui si Gareng mah geuning ingkar tina kasopanan kumaha kitu
Korsi ama gilembu andini dikiihan ku si garengan. Wah, si eta mah nya. Widadari anu 40 dibariskeun make cawet tungkul. Jeung deui ngalagu si gareng jeung bisa deui ngalaguna. Ngalagu naon teh? Make dikieu di goyang-goyang. Hai di asoy-asoy. Ieu lagu lagu goyang goyang nasi goyang asoy ari goyang egol-egolan ari asoy asoy-asoyan ieu lagu goyang asoy goyang nasi goyang asoy daya kasengeman permios langkung saya dipocot tina kadewaan kaharep nate nembonggon goyang asoy si belagungge kikituan we goyang nate para dewa sadayana teu aya nu sangemeun pikeun metik pati ngalanyawa Astra Jingga ya ieu nama urang ngayakeun reka perdaya reka akal perdaya, perdaya muslihat nyieun akal nu muslihat lir ibarat ngalauk caina herang laukna beunang maksad urang digandam ramo bejakeun ka para raja di salawe nagara sing saha jalma anu bisa meunangkeun turmawa Astra Jingga ka sawarga hiji diganjar saketeker lima dua diunggulkeun dina perang Bratayuda pek sakitu mun ti tadi mung hapunten akang mung saukur biwir samung lemek suku samung lengkah aya kajantenan teu tanggal jawab moal wani berbuat tanpa wani tanggung jawabna rampung dawuh tutas pangandika ditigaskan pun pinara brapangkatan pamit adik braka sing salamat kang sema wayah nata si cepot bakal jadi tumbal di sawarga ka mudah-mudahan sawarga ilang tina sagala wabah musibah sagala penyakit pilureuyan po thank you.
walas jambune kuning yo mah jambu walas jambune kuning pun lawas ketemu maning pun lawas ketemu dan lara kepati-pati wae alpin PGS grup Cipari aduh anu mana cara alpin burung dara burung merpati badan lara kepati-pati yo mas tangan jatuh di rumput. Halo, mau lupa tak bisa lupa, lupa sebentar di waktu tidur Pak Hajat Ibu Hajat, lupa sebentar di waktu dan lara kepati-pati wae pangantena sakali nanggung patokan
Para mitra sugri kaum dangu anu mulia, kaleresan aya pamundut ti urang Cipari saurna. Bapak Rurah Ropik anjeunna mundut lagu dina lagu Tepang Sono. Semangga saat acana ngincakana wanci duhur aya kesempatan dina lagu Tepang Sono nyanggakeun ka pangeresa anu mundut umumna ka sadayana nyanggakeun. Thank you.
Hajat, Ibu Hajat, kawis tinang Pak Hajat, inu anggar. Rasa kebangkuk kasono, Pak Hajat, Ibu Hajat, kebenang di bebencok. Tawis dede, Bapak Hajat, kupanyombo. Aturan mah, iya lagu tepang son. Bapak Hajat, mau dipingin apa? Hatur salamku halen. Aturan mah, kanggo Ibu Hajat anu mana? Cobi kapayun hela. Salam tepangku halen Ibu Hajat. Anu mana Ibu Hajat? Haturan mah Ibu Hajat anu baju. Iya lagu tepang sono Ibu Hajat. Tebenang di bebenjok. Mulai pinggul Ibu Hajat. Haturnuhun Ibu Hajat. Haturan mah kanggo Bapak Besan, Ibu Besan, anu mana? Ayak manawi Bapak Besan, Ibu Besan. Hatur salamku halang Bapak Besan, Ibu Besan. Pamugi mah, pamugi bahana katampi. Hatur salam kanggo Bapak Besan, Ibu Besan, anu mana? Salami orang panggang hati terkendat hayuang kanggo alapin PGS Group hatur salam. Salam tepang kanggo alapin PGS Group Cipari anu mana haturan mah alapin patepang sono kasihan jalan hati bunga suka biasa patepung deui alapi jangan nu dianti-anti jangan panutan buah ati alapin PGS Group aturan mah iya lagu tepang sono salami mah salami urang paanggang Bapak Dendi Cipari hati dikenat hariwang ingi salami tepat tepang haturan mah kanggo Ibu Besan hatur nuhun Bapak Dendi Cipari dina lagu tepang sono hate bunga suka hati Bapak Lurah Ropi biasa Pak Dendi patepang deui jangan nu dianti-anti jeung panutan buah ati kanggo Bapak Joni Cipari haturan mah iya lagu tepang sono maluet Pak hate bunga suka ati kanggo putra Pasundan Cipari biasa biasa Sundang Cipari anu mana salam tepang kumanang aya di awur-awur cenah ya cuy hate bunga suka ati hatur nuhun kanggo putra Pasundan pangasihan tos katampi aturan mah kapanganten pameget menawi tos salese aya panganten aturan mah panganten pameget anu mah hate bunga suka ati panganten tiasa
ngasih atas kata hati. Ngali deui ka panganten istri anu mana nuju foto kene. Haturan mah panganten istri kapayun heula. Haturan mah patepang sono kanggo urang Citundun. Dina lagu tepang sono. Aya mah ngobay ka payun cenah. Tepang sono atur nuhun iping hela atur nuhun pangantin kadek dina lagu tepang sono hati bunga suka hati Papa Joni tiasa Bapakku menuhi hapunten anu kasuhun diri seueur kalepatan hajat ibu hajat dina lagu patepang sono para mitra sugri kaum dangono mulia pardu kasamut sunat kapilampa hiburan tiasa berjalan namu sagede ngenti eta sanaos hiburan urang sadaya sasarengan nanging upami teu emut kanu kagungan urang helas daya hartosna numawi ayeuna urang sekores heula panginten sami urang sami-sami ngalaksanakeun salat duhur rupina sakitu hapunten anu kasuhun sok sanaos masih sono seueur nu nyawer hapunten kasadayana